Bapa saban poe bolokot jeung kesang. Mikir nepi ka buuk tereh ngipisan. Teu paduli cape jeung era, teu eleh ku rasa hoream. Sosok anu tara dianggap paduli, sosok anu dianggap galak, sosok anu dipikasieun pisan. Tapi bapa sosok anu pangnyaahna miheulakeun sagala kahayang barudakna. Marjuangkeun kabahagiaan jang keluargana. Bapa sok sanajan anjeun teu ngandung, tapi getih bapa ngocor ka budakna. Sok sanajan anjeun teu ngalahirkeun, tapi sora bapa anu pangheulana kadangu ngazanan budakna. Bapa sok sanajan beurang peuting cape gawe kurang sare ngabelaan anak pamajikanna meh bisa dahar sangkan teu kalaparan. Sok sanajan bapa teu bisa meuli baju, nu penting mah anak pamajikanana bisa make baju. Sok sanajan anjeun dahar kur puruluk uyah hungkul, nu penting mah anak pamajikanna bisa dahar jeung daging jeung anu ngeunah. Sok sanajan surga aya di nu dampal emak, tapi moal aya surga lamun euweuh karidoan anu jadi bapa. Bapa anjeun lir mega anu mayungan dina panasna sarengenge, ngawanci bentangna beurang. Kanyaah anjeun niisan hate mepende rasa dina panenjo dunya. Kanyaah anjeun moal laas sanajan katiga panjang, moal luntur sanajan hujan mineung ngaguyur. Kamulyaan cinta anjeun bakal ngakar ngawujud tangkal jadi buah kabagjaan kulawarga salawasna. Bapa sabar anjeun dina nyiarpakeun kiwari geus ngawujud bukti runtut sauyunan keluarga. Hampura abdi Bapa, upami baheula ieu diri teh loba pamenta, nganggap gampang sagalana. Gurung gusuh kudu dicumponan, ayeuna mah geuning karasa capena asruk-asrukan neangan kabagjaan teh. Hampura diri ieu can bisa mulang tarima boh ku basa atawa carita, komo deui ku harta. Ya Allah Gusti anu Agung, pasihan kabagjaan rejeki anu gampil tur barokah, sehat sareng surga anu langgeng kanggo bapa abdi. Nyaeta bapa abdi anu tanggung waler ka keluargana.